kurban hukumna eta sunnah muakkadah alal kifayah. Jadi hukum kurban teh hukum tadhiyah eta sunat hukumna teh sanes naon wajib deres. Kanamian sunat ma upami urang ngalaksanakeun urang kenging pahala, kenging kauntungan, kenging nugraha, kenging anugrah, kenging pahala. Teu ngalaksanakeun teu matak kenging mamala. Teu ngalaksanakeun teh teu matak diancam ku neraka. Leres. Ngan rugi kacida. Batur mah untung menang wasilah, menang anugrah, menang pahala. Leres ta? Menang nugraha urang mah teu meunang naon-naon, ngalamot naon? Curug. Ya rugi kacida. Leres. Boboro meunang pahala nu kacida pisan gedena, ganjaran surga. Nya. Urang teu kabagian cacak-cacak pembagian ti desa batur kabagian urang teu pan ribu. Leres teh? Semua ribu untuk komode iya. Nya. Janten upami urang teu ngalaksanakeun teh rugi kitu. Da urang teu meunang naonna? Naon-naon sementara batur mah bebenangan menang itu menang ieu boga itu boga ieu boga pahala nu kacida pisan gedena urang teu meunang naon-naon rugi leres. Memang ieu teh sunnahna teh memang ieu teh sunnah namung sunnahna teh sunnah muakkadah. Sunahna teh dikukuhkeun, disangatkeun, dikacidakeun, ditekenkeun, ditandeskeun. Sehingga makruh kang jalmi anu mampu teu ngalaksanakeun. Nah, sehingga makruh kang jalmi anu mampu teu ngalaksanakeunana makruh. Jadi dibenduan tak usaha ku Allah. Bahkan dina madhab Hanafi mah diuningakeun dina dina madzhabur arba'ah. Nah, lepat banyak rios tanya. Diuningakeun dina madzhabur arba'ah juz awal sahifah 716. Walakinil Hanafiyatu qalu innaha sunnatu ainin muakkadatin. Muakkadatun. Tapi menurut madhab Hanafi mah nyararios ulama Hanafiyah innaha sunnatu ainin muakkadatun. Ieu teh lain sunnah kifayah tapi sunnah ain. Sunnah muakkadah alal ain. Lain sunnah muakkadah alal kifayah. La yu'adzabu tarikuha binnar. Nungantun kenana sakitu mampu tematak diancam kunaon kunaraka. Leres. Dah hukumna kumaha sunnah hukumna guna muakadah tematak diancam kunaraka. Walakin yuhramu min syafaatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi di akhirat nak dihalangan
tina sapaat Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal menang sapaat ti Gusti Rasul. Saur ulama Hanafiyah kitu. Atak rugi kacida jalma anu mampu bari henteu ngalaksanakeun naon? Kurban nu mawi nu mampu mawayahna we maksakeun. Leres daya teh lain keur saha teh keur batur tapi keur urang tetumpakan di mana di akhirat keur urang kendaraan di mana di akhirat perjalanan nu kacida pisan naona jauh jauhna leres awal kipayah sunatna teh sunat kipayah. Nah kumaha sunah kipayah? Sunah kipayah teh kieu. Upama teh ama di hiji imah keluarga teh 10 sirah. 5 urang mampu kana ngalaksanakeun kurban, tapi nu kurbanna ngan saurang tak cukup kawakili tah. Nu opat deui jalma nu sakitu naon? Mampu kana ngalaksanakeunana tapi henteu kurban kawakili tak jalma anu kurban leres teu matak jadi naon makruh pedah mampu bari bari henteu da terwakili kunu ngalaksanakeun atanapi teu saimah ngan ngahiji dina nafakahna sarua eta ge sami. Eta maksadna alal kifayah, alal kipayah. Menteu masa imah nu mampuhna 5 urang mampu kurban teh henteu ngalaksanakeun sararea, sararea ta makruh. Bahkan saur dina mazhab Hanafi mah dihalangan kenging sapaat ti Gusti Rasul itu. Nauzubillah summa nauzubillah. Aya ngalaksanakeun we saurang tah terwakili nu sanes. Jadi henteu makruh. Eta maksadna sunnah muakkadah alal kifayah. Maksadna alal kifayah. Kumaha upami hirup sorangan teu boga keluarga, eta mah sunat ain. Sana sunnah naon? Kifayah. Kifayah. Kanggo saha sunatna tadhiyah, sunatna kurban. Sunatna kurban teh kanggo kahiji jalma muslim. Jadi nu diperdih, nu disuprih, nu disunatkeun ngalaksanakeun kurban teh syaratna kahiji kedah muslim. Janten kafir mah teu sunat ngalaksanakeun naon? Kurban. Kadua kedah baligh. Janten murang kali mah teu sunat ngalaksanakeun naon kurban lain teu sah tiasa wae dikurbankeun ku saha dipangkurbankeun ku walina keluargana nya ngan teu naon teu sunat kanggo eta murang kali ngalaksanakeun naon kurban da teu acan naon balik katilu berakal. Janten kanggo jalmi nu gelo mah teu sunat ngalaksanakeun naon kurban kaopat merdeka. Kanggo hamba sahaya mah teu sunat ngalaksanakeun naon kurban kecuali ambid mubaad gaduh harta langkung aya idin ti Gustina tiasa ngalaksanakeun naon kurban oge abid mukatam. Biasa saat tengah ganggu we. Nya aya idin sahana di Gusti ti Gustina. Lajeng kalimana mustatir jalma anu mampu kana ngalaksanakeunana maksudna mampu teh gaduh harta anu langkung tina kaperyogian anjeuna tina kaperyogian napakah balanya biaya hirup anjeuna sareng jalmi-jalmi nu wajib dinafkahan ku anjeuna
dina opat dinten. Nyata dina dinten boboran, sareng dina dinten tasyrik nu sabaraha. Anu tilu, sareng wengianana ieu teh opat dinten opat naon? Opat wengi aya harta nu langkung dina kaparyogian napakah dina opat dinten eta? Nya name sunat ngalaksanakeun naon? Kurban. Janten kanggo nu teu mampu mentong maksa-maksakeun. Leres. Boboro mah anu sunat, nu wajib oge. Kanggo anu teu mampu mah janten teu wajib atuh komodi naon? Sunat ulah nepi ka maksakeun ngalaksanakeun naon? Kurban. Sementara dapur teu naon? Ngebul, asupan naon? Nangkub. Ulah nepi ka kitu. Janten syarat di supri disunatkeun ngalaksanakeun kurban teh upami cumpon sabaraha syarat? 5 syarat. Kahiji muslim, kadua berakal, kadua balig, katilu berakal, kaopat merdeka, kaopat wae. Kalima mustati mampu kana ngalaksanakeunana. Eta syarat sunatna jalmi ngalaksanakeun naon? Kurban. Nya. Leres. Jinten nu teu mampu mentong maksa-maksa ke anu mampu mah wayah wayahna nya wayahna upami anu mampu mah aya harta langkung tina kaparyogian dina opat dinten eta dinten boboran sareng dinten tasrik nu sabaraha nu tilu sami sareng zakat we pan zakatnya sate wajib upami gaduh harta anu langkung dina kaperyogian anjeuna sareng jalmi nu dinapkahan ku anjeuna dina dinten boboran sareng dina wengianana. Leres. Nyapan kurban ke sedekah kene. Ari zakat fitrah mah sedekah wajib, ieu mah sedekah naon? Sunnah. Oke, warnaning sedekah kitu. Nya. Sumuhun. Ari kurban mah sanaon sapari kaasup kana sedekah ieu mah leuwih utama batan naon? Batan sedekah sunah. Kurban sabab diihtilapkeun dina wajibna. Menurut sebahagian madhab Hanafi mah lain sunnah muakkadah alal ain, tapi wajib hukumna teh. Jama anu mampu bari teu ngalaksanakeun kurban teh dosa we. Teh sebahagian dina madhab Hanafi. Urang mah madhab Syafi'i oge madhab nu sanes deui nu dua deui eta sunnah muakkadah alal kifayah. Leres. Sunnah muakkadah. Sunnah nu dikukuhkeun nu disangatkeun sehingga saur Imam Syafi'i la urakhisu bi tarkiha liman qadara 'alaiha. Si abdi henteu ngadamel kemudahan karinganan kanggo jalmi anu mampu bari henteu ngalaksanakeun kana naon? Kana kurban. Maksadna jalma anu mampu bari henteu ngalaksanakeun eta hukumna kumaha? Makruh kitu. Makruh. Kanggo saha ieu teh? Nu cumpon syarat 5 tadi teh. Kanggo urang kampung, urang kota nu aya di Lemur, nuju naon? Nyaba. Anu nuju ngalaksanakeun ibadah haji atawa napi henteu ngalaksanakeun ibadah haji. Ye nu ngalaksanakeun ibadah haji ge sunat teh ngalaksanakeun naon? Kurban. Naon dalilna? Faqad dhoha sallallahu alaihi wasallam fi Mina an-nisa'i bil baqar. Nyata teman-teman tos kurban Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam di Mina kanggo istri-istrina kurbanna teh kunaon? Ku sapi. Ieu hadis nu diriwayatkeun ku Imam
Bukhari Muslim. Oge nya sate sunat kurban kanggo urang. Ari kanggo Kangjeng Rasul mah sane sunat, tapi hukumna wajib. Jadi aya khususiah kanggo Gusti Rasul, kurban teh kanggo Gusti Rasul mah naon? Wajib. Nya tos sate sunat kanggo saha? Kanggo urang, kanggo umat, umat mah. Nya naon dalilna? Karena ayat hadis nu diriwayatkeun ku Imam Tirmidzi, saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, umirtu bin nahri wa huwa sunnatul lakum. Umirtu bin nahri tos dipardukeun kaula, saur Gusti Rasul, bin nahri karena ngalaksanakeun kurban. Jadi kurban teh kanggo Kanjeng Rasul mah kumaha? Wajib. Wahua sunnatul laku. Ia kurban teh kanggo aranjeun mah saha umat Gusti Ras, Gusti Rasul, eta hukumna teh sun sunat. Nya kanggo urang hukumna kumaha? Sunat. Kanggo Kangjeng Rasul eta hukumna kumaha? Wajib. Leres.